Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, Mojang Bandung, Dodol Garut, Wajid Cililin, Telus Bogor, Tahu Coci Anyur, Goyang Karawang, Moci Sukabumi, Tahu Sumedang, Gana Subang, Kum kasadayana urang Sunda anu janten kareueus bangsa Indonesia. Hihi. Tepang deui dina konten podcast si Cepot. Kumaha daramang sadayana, mugia urang sadaya aya dina kasehatan jasmani sareng kasehatan rohani. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Hihi. Dina sajroning hirup manusia teleupas dina tata jeung kelola. Hartina kudu aya saurang pamimpin. Ibaratkeun salat mun berjamaah teh mah kudu aya imam, rumah tangga aya salaki anu jadi kepala keluarga. Hihi. Sabisa-bisa nu mimpin teh jalma anu kompeten dina ngaping jeung ngajaring, ngajaga jeung ngariksa jalma loba. Jadi teu sagawayah dina milihna. Ceuk katerangan teh mah lamun nitah ka lain ahli tunggu karusakanana. Hehehe. Aeh hilap. Ka pamirsa sadayana bintang tamu dinten ieu kacida spesialna margi endogna oge dua. Hiji sepuh anu pinuh ku elmu, jembar ku panalar, sugih ku pangarti, tohaga ku pangabisa, ceuk bahasa dalang mah nyumput buni dinu caang negrak bari jeung teu katara. Nya eta Bapak Semar. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Ucu. Leuhung si lain dina konten mah make jeung salam heula ka dewek. Bapak mah apanan ceuk paripaos oge indung tunggul rahayu bapak tangkal kalapa tangkal darajat kunyuk sate aeh sumuhun. Damang bapak heueuh meujehna we cu anu katinggal ku abdi bapaknya sok sanajan ayeuna kaayaan anu susah gara-gara wabah tapi geuning bapak mah kalakah ngagendutan waruga teh ah nah sakitu langsing kieu sate eh bapak mah. Bapak sabra kilo ayeuna berat badan teh? Kamari mah ditimbang ku sigareng teh 300 kilo ucu. Ulu. Mujuhna. Mujuhna naon ari silaing? Muhun Pak mun sapi teh mah tos mujuhna dikurbankeun bapak teh. Nganggap sapi ka aing sia teh. Eh sanes, ieu mah perumpamaan ari bapak meni. Keke, ari ieu mik masjid di silaing teh? Eh, sanes atuh Pak piraku we ari bapak. Keke aya naon eta atuh dewek dititah ngiluan ngonten sagala ku silaing. Sumuhun Pak abdi teh sono diskusi sareng kolot. Nah, ngeunaan naon cu? Sedih Pak mun dicaritakeun mah. Heuh, kunaon sia teh? Ditanya teh kalakah seuri. Seuri ari bapak lain seuri. Nah aku naon si lain teh. Sedih Pak abdi mah. Asa manglebarkeun ku kaayaan nagara wanci kiwari. Nah aku maha kitu. Nagara kiwari geus merdeka. Merdeka tina sagala rupa kasangsaraan. Merdeka tina sagala rupa penjajahan. Tapi geuning buktina mangan ukur cenah eta mah. Nah anu karasaku silaing kumaha kitu? Anu karasaku abdi mah jauh keneh kanu ngaranna merdeka, Pak. Ari buktina. Seueur keneh rakyat anu kalaparan, seueur keneh kasus kajahatan, seueur keneh KKN. Ari KKN teh naon? Kuliah kerja nyata. Hahaha. Teu salah jang, tapi kurang tepat silaing teh. Eh sumuhun. Korupsi, kolusi jeung nepotisme, Pak. Katambih deui ayeuna mah nilai toleransi teh geus ditinggalkeun, Pak. Model kamari we basa Sunda teu meunang dipake pas rapat kerja.
Tului suku Dayak menang panghina cenah Kalimantan teh tempat jin buang anak. Sedengken ari jin anak-anak kumaha nyapa. Cuing atuh nanya kain saya teh. Cumuhun. Sedengken eta dua anak kasus. Rasis teh timbul natina biwir petinggi alias pejabat. Cuk bisa kasebut oknum nuk itu teh merenyang dati sakabeh pejabat karar itu dulu. Sumuhun leres. Meninyen tu kena hati pak. Kumaha. Sumuhun kemerdekaan bangsa tiapan hasil perjuangan karuhun urang. Sakabeh suku berjuang tanpa pamrih. Anu dipalar ngan ukur kasalametan negara jeung masa depan anak incuna. Kari-kari ayeuna geus kasebut merdeka kalaka silihina di jero bangsa, di jero negara. Suku jeung suku teh teu weleh keuna ku rasis teh. Kumaha eta saurup bapa? Ku dewek oge karasa dulu. Memang lobana kajadian anu tegenah karasa jeung kadengena teh anu utamana mah dilantarankeun ku leungitna jati diri bangsa. Lan jati diri bangsa. Oh sumuhun. Matak tiba heula keneh dewek Susumar. Kade. Ulah waka suka seuri lamun can pangih jeung jati diri. Leres pak, leres. Kolot baheula geus leuwih ti heula mere peupeujeuh ngaliwatan si sindiran. Kumaha pak, nu kieu unggalna teh. Mi hape sisir jeung minyak bisi ka ancoman leungeun. Cakep. Mi hape pikir jeung niat bisi ka angsonan deungeun. Leres bapak, abdi oge gaduh si sindiran. Kumaha cu? Aya budak mawa casan ngan hanyakal teu dibeli. Cakep. Aya budak geulis pisan ngan hanyakal tara mandi. Si kunyuk sia sugan teh si sindiran pepeling kunyuk sia. Mangapa ceraseun? Heeh. Ayeuna dewek rek nanya ka silaing ari nagara urang boga dasar nagara henteu. Gaduh. Naon? Pancasila, ari panca hartina naon? Lima, ari sila dasar. Cika naon wae sebutkeun. Hiji, ketuhanan. Dua, kemanusiaan. Tilu, persatuan. Nuka opat, demokrasi. Nuka lima, keadilan. Fungsi na jang naon? Aduh, jang naon cu? Bacaan unggal upacara penginten lain. Apal keneun yang baru dak ngora lain. Nah naon atuh pak fungsina? Amal keneun. Pancasila teh ageman hirup deuleuh jang pieun teungeun. Lain ngan ukur bacaan jeung hafal keneun. Nya pak. Dewek rek nanya deui ari anu karasa ku silaing nah hatiap jelema nu aya di ieu nagara geus ngamalkeun kalima poin Pancasila eta. Teu acan panginten cing jawab. Teu acan panginten jawab. Pan bieu ku abdi dijawab teu acan panginten ba. Cing pasti jawaban teh ucu ulah make panginten. Oh muhun teu acan pak. Ibaratna hiji bangunan lamun pondasina teu kuat bakal kumaha? Bakal ambruk tuh. Sarua jeung nagara di mana dasarna teu diamalkeun hartina teu sampurna. Lamun teu sampurna dasarna bakal rungkad nagarana. Alah enyanya. Rungkad geuning yana. Tah dewek rek nanya deui ka silaing ari semoya nagara urang naon? Bineka Tunggal Ika. Ari hartina berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Karasa ku silaing unggal jelema beda-beda boh dina wujud.
ngaran jeung sifat. Kang tos pak, bujeng ningali nulian abdi we sareng dulur sorangan, saha abdi sareng sidawala, sok sanaos adi jeung lanceuk tapi da kasepan jeung solehan abdi pak. Si kunyuk. Si laing mari ditanya teh kalakah muji diri sorangan. Karasa bedana. Karaos. Ari Gusti nyiptakeun beda-beda teh jang naon? Nyiptakeun heterogen teh jang naon cu? Duh ka atuh. Si kunyuk eta boga uteuk teu dipake mikir si laing mah. Nah kangge naon kitu pak? Jang nyiptakeun kasampurnaan. Ibaratna maneh jeung sidawala hayang meuli motor anu hargana 20 juta. Sedengkeun silaingan ukur boga 10 juta, sidawala oge 10 juta. Lamun ilaing masing-masing meulina bakal kabeuli moal eta motor. Ya moal panginten. Coba lamun dihijikeun eta duit 10 juta jeung 10 juta jadi sabaraha? 10 juta tambah 10 juta jadi 10 juta 10 juta, Pak. Si kunyuk 20 juta gitu. Tah eta 20 juta maksud teh abdi mah acting we ngetes bapak, nah bapak teh pinter matematika henteu gitu. Kabeuli moal eta motor? Kapeser. Tah sarua jeung nagara urang ucu. Tiap suku ngabogaan power anu leuwih, masing-masing ngabogaan kelebihan jeung kakurangan. Leres. Lamun ngahiji antar suku jeung nuliana, sagala tujuan anu ngarah kana kamajuan bangsa bakal kahonta. Beh dituna we jadi nagara anu baldatun thayyibatun warobun ghofur ucu. Leres pisan bapak. Lamun silaing hayang boga nagara anu adil, makmur, kemah ripah loh jinawi, aman santosa kerta jeung raharja. Rakyat jeung pamingpinna ngahiji, teu patukang tonggong, teu paaing-aing, sok pigawe heula silih wangi. Silih asah, silih asuh, jeung silih asih. Heeh. Lamun teu kitu ngan ukur ngimpi sia boga nagara anu makmur teh. Leres bapak pulunganeun hungkul ilmu ti bapak teh. Heeh. Geus ah sakitu we ti dewek macu eungap dulu ah dewek rek ka sawah heula macul. Nyuhun bapak ke urang ngobrol deui nya. Heuh sawang sulna sawang sulna. Da kitu pamirsa. Mugia mangpaat kangge urang sadayana, hayu urang gawe babarengan dina ngaronjatkeun kamajuan bangsa jeung nagara. Ku cara ngahiji papada urang, lamun teu ngahiji lir ibarat melaksugan di tanah lamun dicebor ku mudah-mudahan, atuh buahna oge duka teuing kadituna teh. Sakitu anu kapihatur, hatur nuhun.